Mudagu daga buah cau. Tangka cau teu diurus. Hasilna teh cacauan. Hasilna teh cacauan. Aya cacauan dina lomari. Koneng nayek teh geus kana pulan teu buruk. Dibuka naon jerona? Cucungmu. Ya? Kumaha tu anu alus? Urus tangka cau buahna bijil sorangan. Urus tangka cau buahna urus tangkal takwa berkah datang serangan. Urang udah gue berkah eta kok teu diurus. Eta teh beberkahan ngaranna ucuk. Indonesia jadi kieu teh. Aduh eta hebat. Barang macet tadi seberapa ribu mobil warna reuteuh. Tanyakeun ka tiap supir lunas can. Eta teu acan. Lah kitu teh cacauan. Amin ya rabbal alamin.